sakieu. Bro. Hah? Beli deui bro. Karek cepe bro. Duit 100. Sok ke dia bro, mana hayang kenepan bro. Hayang aing. Eh geus cicing. Urang meuli deui heuh. Eh bro. Oke bro. Gawat beli deui ku. Gas setia. Ku urang ditungguan di dia bro. Siap, tungguan di dia bro. Jangan hilap bro. Oke. Tungguan ku aing. Kalau nyetel musik mah aduh, nah nyetel joget bro. Ya ya dangdut moal ieu kira-kira na. Nu hajat. Panas aing posisi geus karareunah ieu aing ke dangdut. Nu hajatna poe Minggu bro, ieu mah poe naon atuh da. Gimana yuk? Nungguan kaya deui bro. Oh anjing. Aing lieur ya, aduh teu kuat eh. Kevin, Terus, nempo salaki saya tuh. Aduh, salaki tante. Tante, tante. Aduh. Teteh, lain tante. Salaki teteh. Heeh. Itu di itu teteh ke mabok. Ya, mabok. Abi jadi ajak mabok ya liar ya. Tuh, di itu teh. Puas. Aduh. Si Kevin. Kevin, lihat salaki saya tuh. Salakinya siapa teh? Ih, si Kipli, lihat tuh. Si Kipli. Heeh. Anu gendut-gendut. Saya teh diajak nggak bener sama si Kipli teh teh. Gak bener naon. Diajak mabok-mabokan. Wah, aduh, di mana? Pusing. Itu tuh di sana teh. Di sana. Ya. Di situ? Heeh. Heeh. Nuhun. Ya. Sebotol minuman aing jalannya sempoyongan. Hah? Minum deui bro. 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 Aduh. Bro. Bro. Aing di mana ya? Hah? Aing di mana ya? Aing di mana ya? Aduh, bro. Hah? Aing di mana ya? Anjing. Kenapa nyog? Dan nu ngadorongkeun aing anjing macem-macem goblok. Nu ngadorongkeun aing. Ah! Anjing. Ieu macem-macem budak. Biar tadi budak mana nu ngadorongkeun aing? Hah? Hah? Mana belum yang ngadorong aing? Aing teu ngadorong aing. Anjing mabok. Macem-macem. Hah? Ya, salaki ka mana teuing? Hese. Neng, ka mana? Neangan salaki cek si Kevin mabok. Nda ge neangan salaki. Iya, nah di mananya? Bro, istirahat teh heula dirinya aing di dieu. Capek, bro. Aing capek. Ya. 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 Bun, astagfirullahaladzim. Itu, ayo ayo kan itu. Bro, Eta. Bakar ikan sigana bro. Iya, bakar ikan setengah matang. Marah, marah.